Kepala PVMBG Badan Geologi Kasbani nembrakeun potensi tanah uruk dina bulan Januari tur Februari masih kawilang rea, luyu kana potensi hujan anu ngecerek. Eta potensi tanah uruk teh kudu ditalingakeun leuwih iatna di Sabudeureun Jawa Barat Tengah, kawas Sukabumi, Bogor, Cianjur, Bandung, Majalengka, tur Tasik Malaya. Nalika diwawancara di Kota Bandung, Kepala Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, Kasbani nembrakeun, potensi tanah uruk masih rea karandapan utamana di Jawa Barat bagian tengah, kawas Sukabumi, Bogor, Cianjur, Bandung, Majalengka, Turta, Tasikmalaya. Pangnekitu hujan anu ngecerek di erong masih bakal karandapan, najan katitih ngurangan batan awal bulan Januari. Mengeluarkan peta perakiran potensi longsor satu bulan ke depan untuk wilayah Jawa Barat ini, mana daerah-daerah yang sangat berpotensi untuk terjadi longsor, mana yang relatif atau tidak, mana daerah-daerah yang berpotensi itu segera diwaspadai untuk antisipasi untuk mengurangi dampak akibat longsor ini. Sajroning kitu, Kasbani ngembohan kiwari tim geologi keur memejehna ngalakonan kaji cepat pikeun relokasi warga korban tanah uruk di Bogor kitu deui Banten. Masih ceuk Kasbani, potensi tanah uruk susulan di eta wewengkon di erong masih rea, dumeh kaayaan wewengkon anu netek tur tataneuhna kandel sarta kapangaruhan tina hujan anu ngecerek. Masyarakat dipiharep leuwih iatna nitenan lingkungan di sabudeureunana, turta pindah ka lalawak anu leuwih aman pikeun saheulaan. Budi Hartati, Bandung TV.